Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam.
sesuai selera. Kopi gue, kopi Tubruk Gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah! Dulur coklat anu nembe tampil teh nyaeta peserta terfavorit dari challenge nu diayakeun ku Napak Jagat Pasundan dina Instagramna. Oh, eta Hebatnya. teh reng-rengan Karinding Sri Banyuwening. Turing Iman Jimbot. Aduh, itu tuh Kang Hebat. Iman Jimbot. Wah, Jimbot. Biar karindingnya prima aduh. Kumaha cepet. Tapi ka karinding karena bulu pondok nage Merinding. sugan. Aing eta Mang Jimbot ningali barudak ngora geuningannya bisa main karinding oge. Oh, yang udah ngorah hungkul. Kapirusan. Kapirusan rasa cintana, rasa resepna, manehna nempong orang kacapi kendang kieu aya dina TV dina kieu. Nya, nya. Ya bari ieu rasakeun. Aduh, bagja lah. Kela lain Mang Jimbot, ieu Mang Jimbot nah buat pan jago nyuling Mang Jimbot teh henteu iman suling. Kuduna ge main Jimbot meureun. Jagona. Nah, bet disebut Jimbot ieu. Tah, pertanyaan eta mah teu logis gitu nya. Aduh, bukan konsumsi publik. Jadi biar hebat pisan Kang Jimbot jeung Sri Bayu Wening beuteung nya. Heeh, nepi ka outsem eta mah lah. Awesome. Heeh, ka outsem. Kira-kira Mang Cepot. Heuy, Cek. Kopi Tubruk Gajah CF. Oh siap, kalem, kalem. Pada nami Rimon? Pasti nikmat. Punten, Cek. Cek, Hoyong eh. kami deui. Siap, siap, siap. Oke. Cek, Punten. Ya. Popon, Cek kadila tuh cek. saktara adil. Ai batur geus rek 2 kali dewek can sakali-kali acan kumaha teh? Alah. Alah acan. Acan. Kakek pot, Cek Popon. kakek pot. Oi, oi. Sok curhat Kang Elan jeung Kang Sanjay teh cenah hari bintang tamu sok disuguhan. Aduh. Terus orang dia harus sok Nya. disuguhan. Musisi di dia mah. Alah. Eh, sarua boga perasaan. Apaan? Ieu nayaga mah atahana. Kalem kayak di bahanan ku cepoponnya. Aduh, Kang Cepot. Nya ge dewek gampang leuleus sakali. Ieu 2 kali sakali atuh ulah kitu. Poho anteng tadi Babeh ngobrol kan kuasa panjang tentang Sundalen. Da abi ge pernah ka Sundalen berenang, make donat-donatan gitu. Hei. Janggelen. Beda. Janggal, janggal. Masuk lah, Cek bikin lah kopi Tubruk Siap, Gajah. siap, siap. Nah, eta Mang Cepot. Penasaran kopi eta. Iya tuh aya Kang Budi urang alan yang deui. Ayo ah, ya. Iya teh kapungkur mah ieu nya Kang Budi si Sundalen satu acan teuleum teh kan cai keras teuleum. root merenya eta teh ngabentuk selat-selat teh nya. Tah eta selat-selatna batasanna nu hukum teh. Anu dikenal ayeuna mah aya 2. Nu disebat Selat Sunda sareng Selat Malaka. Ka Sunda sakmana ka Nah, kunaon disebat selat teh karena memang jarakna dekat pangintennya. Dari jarakna jauh mah jiga ti Jawa ka Kalimantan. nya. Jauh tanya teu disebat selat eta mah disebatna laut utara we gitu kan. Padahal kan maknana selat nyalira panginten hiji gang gitu nya nu misahkeun antara pulau nu tadina daratan. Tapi panginten karena jarakna pendek disebat we selat. Tapi nu tercatat pemisahan Sundalen tadi antawisna Selat Sunda sareng Selat Malaka. Walah, berarti urang teh beuki yakinnya baheula teh urang teh Sundalen matak ngaran selat nage Selat Sunda. Nya Selat bener. Sunda urang teh disebat. Jadi batasnya teh di dinya prima. Selat Sunda antara urang sareng
naon eta teh? Sumatera? Lampung nya Ya. jadinya Sumatera. Selat Malaka antara Sumatera ke Malaysia. Iya. Aya ngalangkungan batas eta teh kedah muka sendal teh kedah. Ah tak kedah. Oh. Muka sendal mah pami selatna selat maghrib. Oh, nya. Batas suci. Batas suci eta mah. Iya kan Pot. Ceprima. Aduh, nuhun. Buat aku mana pon. Kesa kedah pali dia. Punten deui babe. Pokona mah aku hayang ditubruk ku kopi pon. Ditubruk ya. Kopi. Anu aya nu warna kopi gajah teu rupa pan. Tah eta Nya. Naon di? Tah, teras cing. naha memang Sundalen teh ye. Memang jadi dataran anu pangageungna di muka bumi dina waktu sarita teh. Ya. Lamun disebat pangageungna teu tiasa urang ngaklaim kitu heula. Da dataran ge aya nu sanes, tapi disebatna glasier atau zaman es cek aranjeunna mah. Es gitu. Kunaon es? Tebih kana panon poe. Ari urang mah dikenal soteh karena urang mah kahiji seueur naon tadi teh gunung apina. Nya. Nu mawi aya kahirupan, aya kasuburan, nu mawi seueur catetana. Karena kahirupan langkung seueur ka wilayah urang. Dimulai Indianya, Afrika, didinya kan seueurnya leuweung atau napi tatangkalan. Bukan berarti wilayah sanes oge teu aya kahirupan, cuman teu dicarioskeun panginten kumargi seseueurna wilayahna wilayah es. Jadi rada jarang oge pami kahirupan aya didinya. Mun aya teh meureun kuat ku tiris maranehna. Da ayeuna teh kan aya keneh ta wilayah eta teh can cair keneh. Kutub utara teh ya. Gitu. Didinya pan aya keneh, kahirupan aya teu aya. Bahkan pinguin ge didinya bijilna setahun sakali. Da bakating ku tiis. Bayangkeun pinguin keluar ngan nempo panon poe, da panon poena ngan setahun sakali. Ari di urang mah panon poe teh jam 6 caang, jam 6 parem. Unggal poe. Nya pas pisan Kudu nya. nama urang teh bersyukur. Alhamdulillah. Ya aya di tempat nu Pasna. pangaheng atuh urang Di teh. garis tengah di garis katulistiwa Matak teh. teu aneh, lamun budayana tinggi, budaya nu dimaksad atanapi sebuah peradaban itu kan dibangun ku seueurnya aya teknologi, aya pendidikan, aya sistem religi, aya sistem dan lain-lain. Jeung lain saukur gitu pasti direka-reka estetikana tina ungkapan rasa bersyukur urang. Contoh erek bertani di budaya urang mah nya urang teh amit heula kanu nyiptakeunana. Nya erek nuar leuweung ge amit heula teu wantun, ieu nuar tangkal teh da manehna ge hirup. Jadi aya pengertian atau pemahaman nu beda sareng nu sanes. Anu sifatna material, di urang mah kan teu segala rupina tos aya. Maka tidak aneh lamun selalu aya pelaksanaan upacara sebelum melaksanakan nanahaon wae. Da urang teh sadar aya nu nyiptakeun urang kudu nganuhunkeun ka manehna. Ka anjeunna teh nya. Budaya bentuk rasa ajeun. syukur Bentuk urang. rasa syukur budaya. Can tadi dina peradaban kailmuan. Nya. Kailmuan naon atuh seueur. Anu cek ayeuna mah disebut naon? Bunyi kosmik cenah. Bunyi Bunyi Oh nya. Eta teh cek urang mah sorahiang baheulana bunyi dengung dan lain-lain eta terus dipelajari atos nu mawi tadi aya Mang Jimot tahun karinding. Karinding. Sagala bunyi-bunyian anu luncuran katana diakhiri ku eng. Lamun mamang ayeuna nyarios A B C cobi. A B C. Nah, biasanya. Biasa. Tapi lamun urang nyarios eng gitu. Tah, itu ngagetar sadayanya. Nya ieu ge. Nah, nya nu mawi huruf eng teh eta teh kunci lamun dina sorahiang mah. Ya, nu mawi pami aya alat-alat musik atanapi naon wae anu hubunganna namina sok disebat ujungna ngangge eng kade eta alat musikna kangge ritual eta teh kangge spiritual kangge urang dugi ka anjeunna da panggeuing rasa aya naon tadi karinding suling. aya suling aya kendang kacapi mapi lain dari urang mah disebutna kacapi ilung tah eta jeung sajabina nyebar teu ka wilayah lain sami di wilayah lain ge bahwa ya frekuensi dina sora-sora eta komo deui lamun ayeuna urang ka hiji tempat anu jempling geuning nya tempat jalmi-jalmi menekung diajar ngadangukeun sora di sekelilingna mumun kumargi ku ayeuna naon disebutna elektrik atau frekuensi laut eta teh ngaganggu kangge urang-urang teh
Matak jalmi-jalmi nu resep gitu kan kalaleweung nya ngaleungitkeun dedengean anu dijieun atau diciptakeun ku jalma. Supaya khusyuk teh merenya. Sok mana ayeuna rek sare. Pas rek reup pisan juga aya reungit we hiji udang sia. Ngahiung ya. Aku eta teh frekuensi leutik teh teh. Eta teh dina disebutna aya sorahiang cenah. Tah. Gitu. Berarti si peradaban karuhun urang teh Sagala atos di Eropea lah gitunya. Iya. Atos teknologi atos mata bisa ngalaleungit ge meureun. Ari ieu nilai-nilai peradaban kapungkur kerjaman bangsa Sundalen anu masih diterapkeun dugi ka ayeuna naon tah Kang Budi? Atuh nu paling bukti mah naon? Nu paling gampilnya tata krama. Allah. Eta mah nu paling gampang. Ajennya. Ajen inajen. Ya enggak, Kot? Leres atuh. Iya dong. Kumaha ajen teh kumaha pocing, cing? Ajen teh jadi kasuluhureun urang teh kan komo tina bahasa ge pan geus aya ajen urang mah. Ajen. Ajen. Jadi lamun cek urang Sunda tadi sampurasun. Tah. Urang teh nganuhunkeun ka anjeunna sagala kasampurnaan aya dina diri anjeun. Sampurasun teh lain ka maneh wujudna tapi kanu di jerona. Teh. Hatur nuhun cenah ieu ningali ciptaan Dedegan anana teh gitu nya. ciptaan anana meuni sampurna kieu gitu aya di hareupeun urang. Gitu. Jadi nganuhunkeun ka anjeunna tina kasampurnaan nu ditampi ku anjeun ku balarea. Eta nu mawi sok disebat kitu. Tah, cacak tina bahasa geus jero kitu. Tuh. Ajenna Sastra teh. berarti nya. Potnya. Eta. Urang tina dahar pan loba di urang mah. Kumaha Mang Cepot? Dahar aya lolodok, aya jajabrok, Tah. aya tuang, aya neda, Nyatu. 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 Pan di batur mangan ukur it teh hungkul. Tah, dengeun. Di Indonesia bahasa Indonesia ukur makan deh hungkul. Di urang mah loba. Di urang mah loba. Pisan. Ditempatkeun eta teh sesuai Ya. ka makhlukna, misalkan ka saluhureun tuang, ke sorangan ada. Pada eta teh geus ajen, komo anu kawasa. Boga pot. Boga kecap sewang-sewangan gitu. Heeh. Eta. Ieu teh nu disebat undak usuk basa teh ya. Cacak sarua ka makhlukna komo ka anjeunna nya. Ayeuna erek melak pare. Nya. Nya tina ngawurkeun beas eta binihna disebut bini. Engke geus ngaramet jadi pare manehna. Geus jadi pare ku urang dituar. Ieu sesana jadi gabah. Tuh. Anu ieuna disebut beas. Tuh. Beas dipasak ku urang. Di sangu, Lamun kurang mun loba teuing caina gigih cenah. jadi bubur. Bubur Gigih, deh. Mun heeh. bener jadi sangu. Jadi sangu. Ya, digoreng Beda-beda. deh sangu. Rupa-rupa ngaranna nepi ka tempatna ge disebut sawah. Tuh. Lamun ayeuna bahasa asing eta ngaranna rice we rek naon we ge rice. Rek gigih rek henteu. Rice. Erek sawahna disebut rice field. Rice we hiji kecapna ge. Di urang mah tempatna we geus urang main bal euy di mana di sawah geus teu mungkin teh teh. Da main bal mah di lapang, ari sawah mah paragi pare. Pare. Tuh. Geus ditempatkeun hiji dina kecapna teh. Merenah. Batur mah panjang kecapna kurang mah kadang-kadang ku ponok kunggul Ya. geus kaharti. Naon teh kamu di? Misal Kumaha? di urang aya pertempuran atau perpecahan antar suku. Cek orang Sunda mah roromeheun. Kela-kela. Ponok. Saker kadang ge inu. Saker kadang ge urusan eta mah. Perpecahan antar suku teh roromeheun bahasa Sunda nama. Tapi heueuh bener. Kalau ke dokter nanti ditanya sama dokter, kamu sakit apa? Ini dok, perpecahan antar suku. Iya. Bener. Dokternya ngerti bahasa Sunda. Hebatna bangsa Sunda teh kitu. Tata, ari kapungkur si bangsa Sundalen karuhun urang. Pengaruhna bisa jadi siga Kang Budi cenah. Nilai-nilai peradaban nanti tata krama. Eta di mana deui nya Kang Budi nya? Ai ti luhurna maksudna. Ya, inspirasina gitu. Iya iya. Aya anu disebut pan urang teh mun ngoleang ngawangnya. Cek bahasa ilmiah mah aya kosmologi. Waduh, tina proses semesta penciptaan dugi ka urang jumeneng jiga kieu teh urang teh nganuhunkeun ka manehna. Nah, ieu sebuah tata buana anu ngajadikeun tata nagara atau tata kahirupan urang nepi ka urang nalika kana dirina ngaca kana dirina da gede teuing lamun urang ngaca kaluar mah dipelajari ku orang Sunda teh nu hasilna produkna nyaeta tadi cek si cepot disebut nyunda dina perilaku. Nepa teh ieu asalna ti mana? Kabeh kitu nu kagunganana. Tinu maha kawasa ngan dipelajari ku urang teh didamelkeun hiji catetan yen dina kahirupan teh geuning urang teh henteu ukur bisa sorangan. Urang ketergantungan oge kanu sejen. Urang bisa ningali
gede anjeunna anu nyiptakeun teh pedah ku ciptaanana. Kan urang teh menghargai anjeunna, bersyukur ka anjeunna nu nyiptakeunana nu eueuh wujudna. Wujudna teu bisa diteteangan, tapi urang kan ukur bisa ningali ciptaanana. Aya gunung, aya sapi, aya ieu Gusti meni aheng ieu nya. Pasti anjeunna teu jiga urang. Tah dina persepsi jalma mah dina produk budaya sejen lain-lain. Berarti ieu lamun jalma leungeunna 2, sigana anjeunna mah leungeunna 4-nya dipersepsikeun ku manehna mah. Dileuwihan nya. Gitu. Ai di urang mah teh kengeng digambarkeun kan kitu nya. Pokona kagungan anjeunna we. Tah eta anu tadi disebat ti mana mimitina budaya sadayana ge tinu kagunganana ti semesta heula lah nya. Ka urang ku urang diseratkeun. Saatos diseratkeun engke ieu diadopsi deui ku budaya nu sanes. Kunaon diadopsi karena aranjeunna ge mengakui panginten emang bener cenah euy. Kitu. Dengan bahasana masing-masing, dengan produk budayana masing-masing gitu. Tapi hiji eusina mah kanu kawas. Tah. Ka anjeunna gitu. Nya kajawab aya namanya. Urang Sunda mah nu tadi teh apaan ka makhlukna ge geus ajen. Nya, Tuang neda pan eta geus ajen. Nya. Komo kanu kawasa. Gitu. Berarti orangnya sisi spiritual orang Sunda teh Leuwih jero. Disebutna ge pangeran atuh kuat. Tah. Geus teu ieu atuh wah geus pang. Hese da digambarkeun mah gitu saking ajen eta teh. Iya. Gitu. Hebat. Urang mah sebutna pangeran. Malah mandar pan di urang mau disebut tatar parahyangan. Aya Tuh. parahyangan teh tempatna parahyang. Tah. Ari hyang teh nu luhur dewa. Pan di ditu mah tetangga urang pan dewata tempatna para dewa, tah urang mah parahyang. Bener. Tempatna sang hyang. Leuwih luhur Sunda teh sebenarnya namanya. Bener. Oh, eta mah tipe geling pisan. Pinter. Oh, ayo ya. Nyangkanya. Pan maca tadi. Kayak kapan aya sesebutanna zaman baheula nya tadi sok disebut hyang gitu kan. Sembahna sembah ka saha ka hyang kan teu bisa digambarkeun ka anjeunna. Mata kalakuan kudu alus. Lamun kokotor. Kokotorna tina hyang sok disebutna tai hyang eta teh. Eta teh kokotor anjeunna. Tai hayam. Cocokologi. Tai hayam. Tai hyang. Tai hayam. Ai maneh bener eta teh. Buareup. Ya, ieu menarik pisan ya. Cenah. Menarik pisan. Tapi beh, Tah. pot, Ceprima. Lamun orang kabeh jelema sadunya, se-Indonesia, se-Jawa Barat, sa-Bandung, nu aya di dieu, make rasa ajen inajen eta moal aya sirik dengki, Leres bener moal aya cemburu sosial, bener teu? Sirik bidik. Sirik pidik jail, Kaniaya. kata tangga. Urang teh kudu kitu. Engke mah abi rek ngumpulkeun jelema di aula ayeuna, urang papatahan masalah eta, beh urang rek kame ayeuna beh urang ieukeun. Pokona lamun kajadian siga kitu moal aya di antara manusia anu sirik pidik jail kan yaya. Tah eta Di manusia pan. Leres. Kalau buntal mah di tuwe deui. Kemampuan. Beda siga karung Yang dulu ngobrol wae gitu. Nu da malenggal di dieu. Oh, dice popcorn eta teh namina. Pohon eta teh. Popcorn. Tah kieu Kang Budi ieu mah. Kacindekan atapi pepeujeuh ieu nya khususna jang alo Ya. kaum milenial dina ngeunaan ieu Sundalen anu kudu urang bisa diterapkeun dina kahirupan urang atau budaya urang teh naon ieu teh. Anu paling gampang mah salaresna mah hiji. Naon? Lamun kalau kita mau mengakui mah bahwa sebenarnya urang teh teu boga kapercayaan diri. Eueuh teh lamun tina dongeng nu tadi terus dikaji deui ku para pemuda sagala rupi komo diangkat kana wilayah akademik gitunya terus diakui na ku dunia bahwa peradaban Sundalen teh memang aya wujudna atau buktina cek akademik gitunya diakui suga ku sagala atuh urang teh leuwih ti bangsa Amerika meureun banggana teh meureunnya jadi percaya diri jadi nu kudu dibangun ayeuna mah ku urang kabeh teh kumaha sangkan percaya diri eta teh balik deui ka urang kabeh. Oh. Kuncina tina percaya diri naon? Naon teh Kang Budi? Ai percaya diri mah kudu dimimitian heula. Urang kan rek percaya kana diri. Atuh urang kudu wawuh heula.
Lamun urang wawuh ka dirina, maka urang akan percaya diri. Tah, lamun urang geus percaya diri mah urang bakal boga harga diri. Aduh. Mawi lamun geus boga harga diri, maneh moal mungkin ngajual diri. Tapi sekapal. Alhamdulillah ya. Bunda lah Mang Cepot. Hebat kayak kieu Kesimpulan ya. mah eta we lah. Ya, tapi jadi Kudu alot pede. Gitu tah. ngeunah Percaya pisan diri. ka alog ieu. Wah, tuh keur dewek ge mulukana. Nya. Sampurasun. Rampe. Salaku pejabat jang wargana tengah wayah kumaha wae ge dilaksanakeun. Penting-penting ka kelurahan tah data warga. Aduh, Muka paratos kelurahan. rengse ya teh. Rengse. Yen naon atuh? Eta hoyong nyebor abdi mah rada kembangan. Nah, tuh. Bisa kapot. Oh, kumaha? Mamang oge bade ngahaturkeun hatur nuhun tos dibantos hayam crispy tos KPC. Aduh. Cocok tuh. Nuhun cenah. Ya, malam ini nya. Ya, kadayana haturkeun pisan. Siap. Nuhun ah. Ya, ayo cepet manganya. Mangga wilujeng, mangga. Waalaikumsalam. Ya. Aduh, beres sagala euy. Eta mah poe ayeuna teh Mang Cepot ngomongkeun Sundalen. Beres. Oh, ieu Suka teh. izin Naon? untuk tempat tinggal Mang Cepot cepopon aya. Alhamdulillah. Mang nya. Anjas Cek. jawab tuh. Kurang tinggal bersama ya nama Cek. Itu Hayang. sudah ada izin. Lain ieu Kang Budi nya biasa kau berkuatos itu Kang Budi nya. Tapi ieu Mang sakali hatur Nuhun. nuhun, Kang Budi hatur nuhun Sami-sami pisan. ya, abdi ge bade sahur gitu ya. Nya, itu tengah waktu Iya, bro, eta. karaos pisan. Tah, kitu dulur coklat nya dina guaran ieu dina Sundalen alhamdulillah ieu nya sakitu mundelna. Tapi omat ulah hilap tonton terus Napak Jagat Pasundan Miang Tandang 2002 hiji dina YouTube Napak Jagat Pasundan Official. Ulah hilap di-subscribe. Ingetnya ayeuna mah tontonan ieu teh ditayangkeun dinten Senin, Rebo, sareng Jumat tabuh 8 wengi. Kade ulah hilap oge di follow Instagramna Napak Jagat Pasundan kanggo merchandise, kanggo challenge oge ya. Kali hatur nuhun pisan, dulur coklat sadayana sampurasun. Jarum jauh